masing-masing. Eta teh aya nu beunang deui ieu na bareta. Heh. Deui ieu na anu beunang. Naonna? Deui ieu na. Deui. Ah, oh. Geus ngaduruk teh bara maralikna ka mana? Maralik teh moal. Beas mah naon? Kaleuweung. Hoah. Mun di udag urang kaleuweung. Wah, henteu. Balin otik-otik kitu mah bae. Ngoromolanana. Kan gitu di Gunung Sangak. Lumpang urang balik weh. Tilu, oh lumpang. Tah bahasa nyokot munding tilu ni apa? Tuh, teu nya. Ti gedong. Nya, pan baheula mah aya gedong. Taun sabaraha? Taun. Parokot. Parokot teu dituliskeun. Tilu. Munding. Mundingnya munding. Uingnya tahun genep opat lahir teh cenah. Oh, uingnya kan genep lima teh karek aman din. Ya. Terakhirnya genep lima teh nya. Genep opat uing teh lahir teh. Nya mah isom bareng ya. Tadi aman tahun lah. Hayu aman mah. Terus pegang betis ya. Tahun sabaraha? Tahun genep dua. Apa nama? Aku mesti pandai itu sih zaman. PKI mah tahun 95. PKI. PKI. Oh. No pembantaian teh nya. Heeh. No jenderal ya. Oh. Goblok. Aduh. Bandung teh dina teh. Ku bohong. Di Jakarta di Lubang Buaya. Di Jakarta. Abah ngiring ka ditu teu? Kentara ge. Oh. Masing-masing dawuh perabanan. Sulik. Ku eta ku bagan molek merah. Lain.